Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin alladzi awsafa habibahul karim faqala fi mahkami kitabihil azizil hakim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin alladzi qala fi haqqi nabiyyihil habibil karim innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa majid wa 'azzim wa syarrif wa karrim afdalas salawati wa ashrafaha wa akramaha wa azkaha wa asfaha wa atammat taslim ala abdika wa rasulika sayyidina wa maulana wa syafi'ina nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin imamil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghurril muhajjalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurril mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Kapayunan sadaya para alimil ulama, para ajengan, para kiai, para ustad, para dai, para muballigh, para muallim, para mujahid, para murabbi, kantosna tina atina wening manah nu setra pinuh kacintaan kabanggaan pribados ngahaturkeun ta'zim, takrim, ikram, ihtiram anu disarengan ku mahabbah. Sok sanaos teu diwincik hiji-hiji disebatan nami-namina namung tangtosna teu ngirangan sakedik oge hormat turut cinta pribados urang sadayana kamarantenanana. Malih urang sami doakeun mugi sadaya para habaib, para alimul ulama anu dughulu pet nyawa banting tulang berjuang siang kalayan wengi nyumbangkeun emutanana tanagina dugikeun ka nanonkeun nyawa pigananjeurkeun agama ngawangun bangsa tur ngabela negara. Mugi sapapaosna salalamina marantenana dipaparinan kakiatan istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dipaparinan keunggulan, kejayaan, kemenangan, panangtayungan, keselamatan, keberkahan fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Oke, salam penghormatan ieu kesanggakeun pikeun sadaya para ais pangampi anu ngatur lemur ngolah desa kawit sadaya unsur tripika desa oge unsur muspika kacamatan utamina kakersana Bapak Kapolsek sareng sadaya reng-renganana anu tadi parantos sami hadir anu sapapaosna salamina oge ku urang sami doakeun mugi sadaya aparatur pemerintahan di negeri urang khususna umumna di negeri-negeri kaum muslimin mugi dipaparinan limpahan curahan bimbingan hidayah sareng taufik Allah Subhanahu wa taala sehingga aranjeunna tiasa tampil janten umaro anu adil aparatur pemerintahan anu jujur tur amanah anu laras-laras iman tur takwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga kebijakanana keputusanana henteu ngarugelkeun masa depan bangsa tur negara
bahkan mugi manfaat maslahat pikeun anjeurna Islam sareng makmurna kaum muslimin. Amin ya rabbal alamin. Salajengna seueueuhan laksa ketika bingahan disadengan ku doa jazakumullahu ahsanal jazakumullahu khairan katsira wa 'azamallahu ujurakum wa baraka fikum wa syakarallahu sa'yakum. Kahaturkeun pikeun sadaya reng-rengan jajaran kapanitiaan anu parantos berjuang sakiatan lagi pikeun lumangsungkeun ieu acara anu banget kecida mulia mungguhing Allah taala anu diinisiasi ku gersana Ustaz Barak akhunal Fadil Ustaz Saifuddin sareng didukung ku para sepuh tokoh ulama tokoh masyarakat oge sadaya masyarakat anu ngembangkeun emutanana tanagana doana sok sumawana dugikeun ka hartana. Urang sami doakeun sadaya anu ngadukung ngarojong ieu acara dicatet sadayana janten amal soleh anu malibatkeun pahalana dunya sareng akhirat. Kalayan mugi ngalangkungan berkah ieu acara majelis anu dipimpin ku Ustaz Azzubuddin tambah-tambah diberkahin ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalayan mugi ngalangkungan berkah fadilah ieu acara kampung urang desa urang mugi dijantenkeun qaryatan aminatan mutmainnah dijantenkeun madinatan thayyibatan aminatan mutmainnah. Kalayan ngalangkungan berkah ieu acara mugi nagri urang Indonesia dijantenkeun baladan thayyiban aminan mutmainnan mubarakan fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salajengna kantosna salam penghormatan ieu sautami-utamina kasanggakeun pikeun sadaya kaum ibu, kaum bapak, para pemuda, para pemudi hadirin hadirat, jamaah muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kubi pada siduakeun sadaya nu sami hadir dina tempatan setiap ayunan tangan, lengkah sampean, kiceup soca, ringhap nafas, keniutna di detak jantung tikawit angkat di bumi masing-masing duwikeun ka mulih karorompokna sewang-sewangan mugi dicatet ku Gusti Allah janten asbab anu qawiyah wasilah anu mustajabah sehingga teu aya anu mulih hiji oge tina ieu patempatan angin dosana mugi digugurkeun ku Allah taala kasalahanana mugi dipupus dihapus ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalayan mugi anu masih kene ngagaduhan ati anu sempit dijembarkeun ku Gusti Allah taala anu jasadna masih kene keuntupan ku panyakit zahir batin anu kauning anu teu kauning anu tos karaos anu bakal karaos langkungan hadirna urang sadina petempatan mugi dicabut sadaya panyakitna digentos ku kasehatan tur ku kakiatan anu carogena isina murang kalina ibu rawana mertua keluargana teu acan saroleh mugi disarolehkeun. Kalayan anu masih kena seret bagian rezekina mugi dilungsur langsarkeun. Anu tembi kena bagian rezekina mugi dicaketkeun. Anu bagian rezekina masih kena kahalangan ku syirik pidik jahil kana jin tur manusia mugi disingliarkeun syirik pidik jahil kana engga digebrokeun bagian milik rezekina ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kalayan mugi tepung lawungna urang sadaya di tempatan masing dijantankeun ku Gusti Allah benteng pager pangjaga pangriksa sakujuning badan urang anak incu katurunan kulawarga urang tina mara bahaya petaka sareng bencana dunia akhirat sehingga eta balai dunia balai akhirat teu noel sakedik oge tilur susah pramut dihanap sebas dampal urang keluarga urang anak incu urang ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Kalayan anu paling penting disadaya anu penting tadi mugi sabubarna urang tina ieu pengajian salalamina siang kalayan nongi diaping dijaring dibimbing ku hidayah sareng taufik ning Allah nu maha suci dugikeun ka tungtung hirup lekasan yuswa urang sadayana teu aya nu ngantunkeun ieu alam dunya teu aya nu maot hiji oge di antawis urang anak incu katurunan kulawarga anu caket nu tebih angin mati dina kaayaan keur nyekel deleg akidah ahlus sunnah wal jamaah kalayan maot dina kaayaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Tiga kantun orang sami-sami ngahadiahkeun berkah fadilah keutamian tina kempal ngariungna sadayana urang dina ieu patempatan
khusus bikin junjunan orang zaina Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau baitnya, kepada sahabatnya radhiyallahu taala anhum ajma'in, kepada pengikut sahabatnya diantawis para alimul ulama al-amilin wal mujtahidin wa ahli sufatil muhaqqiqin al-arifin wa uliya ilahil mukarramin, utamina bikin indung bapak orang zaina parantos nuntunkeun ieu alam dunya ku berkah fadilah kehadiran orang saya di patan-patan mugi marantena ditampi iman Islamna, dihapunten dosa perdosaannana, dicaan padankeun alam pakuburanana, digantenkeun pakuburanna patamanan surga, diteuikeun tina liang-liang neraka, kalaya ditepung lawungkeun sareng urang saena jaga teu aya fitnah dina kaonan ngaleungkeun ngabadalet kematian nyantang pina, dijantankan ahli-ahlina sawarga Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyat wa ala ma nawayna wa ala man hadara fi hadal makan al-mubarak wa ala ma nawa man hadara fi hadal majlis al-mubarak wa ala ma nawa aslafuna wa rijaluna salihun min al-anbiya wal salihin wa siddiqin wal ulama wal awliya al-mukarramin وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله سيدنا مولانا شفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، نسألك القبول والإجابة بالسر وبمعجزته وبأنوار وبركة حق من أنزلت إليه سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن Amin ya wali wasallam. Ahibail kiram, ibu bapak rahimakumullah, kunaon pentingna urang sadaya ngielin maulid nabi urang sadayana, rasul panutup nabi terakhir kakasih ati kembang soca belahan nyawa urang sadayana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Teu aya kajabi pikeun ngajek pancegeun keyakinan, pikeun ngagantungkeun keimanan dina jajantung, pikeun nyobarabahkeun keyakinan dina mana sangkan urang teu ungut kariduan, teu gedak keanginan, teu ngincing sila bengkok sinemah, sanajan satunjang beas urang teu mundur dina raraga nyekel deleg agama tur memperjuangkeun syariat agama Islam. Sekali deui Pak Abu sadayana, kunaon urang sadayana mieling maulid Kangjeng Nabi, utamina ibu bapak rahimakumullah keur manceg ajegeun keyakinan urang, keur ngukuh teguhkeun keyakinan dina qalbu, keur nyumarabah bayahkeun dina bayah eta keyakinan, sehingga teu kapikir saeutik oge dina ati tur pikiran tina lunca-linci luncat mulang udar tina tali gadang dina raraga nyekel deleg agama Allah jeung memperjuangkeun agama Allah subhanahu wa ta'ala. Kira-kira jelas atau nabi jelas? Faham apa tidak? Takbir. Eta pisan anu diunggulkeun ku Gusti Allah dina Al-Qur'an surat Hud ayat anu ke-120, di mana Allah ngadawu faqala Allah subhanahu wa ta'ala wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak wa ja'akal haqqu fi hadhihi wa mau'izatu wa dzikra lil mu'minin. Sadaqallahul azim. Hartasna Pak Buzadayana wallahu alam bihaqiqati muradi hadhil ayat wa kullan ay wa kullama tahtaj jeung sagala rupa anu dibutuhkeun ku anjeun hai Muhammad dawuh Allah tina pirang-pirang kisah tapak lacak sejarah para nabi para rasul diutuskeun sateu acan anjeun naqussu alaika, ku kami dicaritakeun, ku kami dipertelakeun, ku kami dibejakeun
kisah tapak lacak sejarah para nabi para rasul alaihimussalam anu diutus ku kami sadaya acan anjeun hai Muhammad keur naon sadayana dicaritakeun sadaya kisah tapak lacak sejarah para nabi para rasul alaihimussalam manusabbitu bihi fuadak supaya kami neguhkeun negarkeun niatkeun fuadak ati sanubari salira dina raraga memperjuangkan agama Islam. Alhamdulillah. Jadi orang kudu surti karena sejarah, kudu apal karena tatapakan tapak lacak sejarah. Sabab lamun orang maca karena sejarah para nabi para rasul alaihi wassalam singkat cerita teu aya alasan pikeun sakur jalma anu ngaku iman ka Gusti Allah henteu nyekel dalam agama Allah teu aya alasan sahawa jalma nu mukmin mukminah pikeun mundur tina medan tempur pikeun udar tina tali gadang tina medan laga tina raraga nanjeurkeun agama Allah subhanahu wa ta'ala. Kira-kira jelas atau lebih jelas? Orang Ciamis siap nyekel dalam agama Islam, siap memperjuangkan syariat agama Islam, yakin takbir. Alhamdulillah. Bahkan tercekap ku kitu salajengna tina ieu ayat wajaaka jeung parantos sumping ka anjeun Muhammad tina kisah tapak lacak sejarah para nabi rasul. Naon anu sumping tina pelajaran eta? Al-haq, bebeneran. Naon ari bebeneran eta? Dinullah, agama Allah, yakni agama Islam. Kernaon eta didatangkeun bebeneran teh ngalangkungan tapak lacak sejarah para nabi para rasul anu didongengkeun ku Gusti Allah, dipertelakeun dina Al-Qur'an ku Gusti Allah. Wa mau'idzah keur jadi nasihat, wa dzikra jeung keur jadi pepeling keur saha eta dongeng teh tapak lacak sejarah jadi nasihat, jadi mau'idzah, jadi pepeling lil mukminin pikeun jalma-jalma anu ngaku iman ka Gusti Allah. Keur presiden anu mukmin, keur menteri anu mukmin, keur tentara polisi anu mukmin, keur pengusaha anu mukmin, keur ajengan kiai anu mukmin tur mukminah, keur umat Islam anu muslim tur muslimah. Ieu tapak lacak sejarah para nabi para rasul bisa dijadikan nasihat, bisa dijadikan pepeling pikeun tetep urang sadayana eling ka Gusti Allah anu nyangking beurang jeung peuting jeung supaya urang teu ngecap satunjang peas tina raraga nanjeurkeun agama Allah subhanahu wa ta'ala. Kira-kira jelas Bu Pak sadayana? Halo kahartos sadayana? Yakin? Takbir. Kiai abdi saudara hayang berjuang pikeun nanjeurkeun agama tapi era kunaon Kang? Abdi duh masa laluna goreng. Abdi kapungkur tukang mabok dreuman, awak tatoan, tukang bobok, tukang tarok, tukang merosotkeun ngerok. Kumaha abdi era berjuang, lamun abdi eling era rek berjuang hayang kita dicomookeun ku sasa Pak Bu sadayana tos dicontohkeun ku Nabiullah Adam alaihissalam, tos dicontohkeun ku Sayyidah Hawa alaihassalam. Inung bapak urang kantos ngadamel kalepatan laras ada Nabi laras, laras ada Nabi laras. Bicara nuang bulah khuldi ku Gusti Allah, dibujuk, dirayu, diolok ku iblis jeung setan durjana. Akhirna inung bapak urang nuang buah khuldi dugikeun ka diusir di surgana Allah, dieunteukeun di ieu planet alam dunia sajagat raya. Dipisahkeun dua-dua nu hiji di Wetan, nu hiji di Kulon. Oh, mang puluh-puluh tahun. Tapi anu digorokeun dina letahna Adam sareng Hawa alaihi wassalam terus bertobat ka Gusti Allah, terus eling ka Gusti Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rek bari ngigir, rek bari nang karak, rek bari nang kuban, rek keur lumpat, rek keur mapah, rek keur jongkok, rek keur diam, terus bertobat ka Gusti Allah. Bahkan dina tungtung tobatna Nabiullah Adam alaihissalam tawasul kanjunjunan urang sadayana, ya Allah ku keagungan seorang Muhammad, ya Allah ku kemuliaan seorang Muhammad, hampura dosa jisim abdi jeung pamajikan jisim abdi.
akhirnya ku Gusti Allah ditaros etan Nabi Allah Adam alaihissalam. Hei Adam, di mana salira apal kanu ngaran Muhammad? Padahal Muhammad can diciptakeun ku kaula, padahal Muhammad can dieuteukeun ka alam dunia. Kunaon anjeun nyebut-nyebut ngaran Muhammad? Nabi Allah Adam alaihissalam ngawaler, ya Allah, teu aya tihang di hiji surga anjeun, teu aya hiji tembok dina surga anjeun nu pernah keenteupan kacicingan ku jisim abdi. Angin ditulis ngaran Muhammad, angin ditulis ngaran Muhammad, sehingga abdi yakin moal pati-pati eta ngaran jalma ditulis dina setiap tihang surga Allah, dina setiap tembokna surga Allah. Angin eta jelema ngagubugaan kamulyaan kautamian darajat anu teu aya hinggana, sehingga abdi tawasul ku kamulyaan seorang Muhammad. Tampi tobat abdi duaan, akhirnya diterima tobatna, ditepangkeun deui, ditarupkeun deui ke Gusti Allah. Lahilah sabenaroe anak incuna kalebat urang sadayana. Laras atana beres, laras atana laras. Kuncina tinggal tubu ilallahi taubatan nasuha. Jeung ulah pekat putus asa tina rahmatna Allah. Allah titip, wala taqnatu min rauhillah. Jangan kau putus asa dari rahmat Allah. Andaikan dosa kalian sebanyak gemintang di langit, demi Allah, rahmat Allah jauh lebih luas daripada gemintang di langit. Andaikan dosa kalian sebanyak buih di lautan, rahmat Allah jauh lebih banyak daripada buih di lautan. Andaikan dosa kalian lebih besar, lebih agung, lebih banyak daripada pasir di daratan, rahmat Allah jauh langkung ongkara, langkung badak, langkung lega tibatan pasir anu aya di daratan. Pasti Allah bakal nampi tobat urang malam yugarkir sateacan nyawa tepikeun katikora urang, tepikeun urang sadayana daek tobat. Insyaallah Allah nampi tobat urang sadayana. Laras atana laras, laras atana laras. Bisi kamari-kamari ibu-ibu aya anu nganjuk duit ke Bang Emok, aya teh pilih aya bapak-bapak anu ngingeun duit ka rentenir, aya teh. Kira-kira nginjem duit ka rentenir dosa atau nabi henteu? Dosa atau nabi henteu? Dosana alit atau naba ageun? Bakat tingku badag eta nginjem duit ka rentenir. Cek Kangjeng Nabi Pak Bu sadayana. Innalir riba tis'an wa tis'ina baban. Saestuna nu ngaran renten teh mukakeun 88 panto dosa. Wa adanaha dosa anu pang entengna, dosa anu pang ringanna, dosa anu pang hampangna tina nganyuk jeung ngarentenkeun duit ka ayati rajulu bi ummihi. Dosa anu pang entengna tina riba eta di ibarat lalaki anu ngazinahan indungna sorangan. Sebenarnya kira-kira riba najis apa tidak? Najis apa tidak? Tapi kan ngeus-ngeus tinggal teu penting ayeuna tinggal gancang tobat ka Gusti Allah. Tong sakali-kali deui gancang omean eta kalakuan ku nyekal dalam agama jeung memperjuangkan agama Allah. Laras atau lebih laras, laras atau lebih laras. Barudak mora anu boga masa lalu ti ormas-ormas nanti LSM na lamun aranjeun baheula pernah wani tempur keur perebutan lapak parkir, keur perebutan lapak anu ngaran proyek. Kenapa kalian tidak berani untuk memiliki keberanian membela agama Allah? Betul betul. Kalau besok kemarin kalian berani untuk menjadi pasukan setan, kalau kalian anak muda kemarin kalian mau berani menjadi pasukan iblis, kenapa tidak malam hari ini berniat sejak malam hari ini aku siap untuk menjadi pasukan Nabi walaupun darah dan nyawa yang jadi taruhannya, saudara. Takbir, siap bela agama Allah, siap bela Rasulullah. Takbir. Tinggal gancang tobat, tinggal gancang tobat. Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu sahanu teu apal kana masa lalu nah anjeunna, tapi sakali tobat langsung anjeunna jadi sahabat Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kira-kira jelas atau lebih jelas? Bisi aya ece-ece ibu-ibu anu kamari-kamari sok ti papolotot ka salaki, aya teh gitu. Aya teh gitu. Tinggal penting ayeuna tobat isukan cing someah ka sarogena. Saudara sanabi laras. Bisi aya salaki anu sahaok kadua gaplok sama mehna.
Karena jadi pamajikan salah nyen kopi anu kudu diasupkeun ana gula kodon uyah habak diseblokeun kana beungeut pamajikan. Tinggal taubatan nasuha. Hah? Laras atau Nabi laras. Bisi aranjeun barudak ngora pernah ngahritan letah aranjeun kana jadi inung kana jadi bapak. Pernah ngumpang tina parenta inung jeung bapak. Tubu ilallah. Tobat ka Gusti Allah. Datangan inung bapak urang isuk-isuk engke isukan seom leungeunna bulak-balik minta hampura bertobat ke Gusti Allah omean ku amal soleh lobakeun jihad keur ngabela agama Allah sehingga inung bapak urang katepus tah ku syafaat urang salaku budak anu jadi daek jihad keur ngabela agama Allah. Laras dah ya alasan sok naon awe alasan oh kiai abdi rek berjuang rek ngaji teh ayeuna usum penyakit corona jawab bisi anu keuntepan ku penyakit ibu bapak mah pan aya nabi pada rasul anu pernah diuji ku panyawat Nabi Ayub alaihissalam laras atau Nabi laras Nabi Ayub alaihissalam bakat tingkup ongkara penyakitna kuat ke dagingna murudul tapi sapopoe sapepenting ajeuna ngadoa ngajerit ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Allah letah abdi tepikeun ka ulah tepikeun ka murudul dagingna sabab sanajan murudul ieu daging sawak-awak lamun letah tetep anjeun panjeg teu murudul masih kana bisa gerak keur macakeun tasbih jeung tahmid ka anjeun sakumaha ongkara eta penyakit kalaman ku Nabi Ayub alaihissalam. Saya bertanya orang Ciamis apa Nabi Ayub berhenti berdakwah apa tidak? Kapok berjuang apa tidak? Berhenti beribadah apa tidak? Yakin? Takbir? Kira-kira jelas? Ngomong yang corona mah gampang. Gak harus dijadikan alasan. Ieu mah geus kena musibah ku corona. Salat Jumatan libur. Aya teh gitu. Aya teh gitu. Atuh beuki lincah meureun jurig teh. Jangan saudara. Jangan justru di mana orang keeutepan ku penyakit ku toon, ku pandemik, ku leuwih deukeut, kudu leuwih deus ka Gusti Allah. Laras atuh Nabi laras. Laras atuh Nabi laras. Saya bertanya orang Ciamis yang mendatangkan penyakit hakikatnya itu siapa? Yang mendatangkan penyakit hakikatnya itu siapa? Yang menyembuhkan penyakit hakikatnya itu siapa? Berarti kita harus kembali kepada siapa? Berarti kita harus bersandar kepada siapa? Berarti kita harus bertawakal kepada siapa? Berarti kita harus mencari kesembuhan kepada siapa? Berarti kita harus menjadi benteng, mencari benteng daripada penyakit itu hakikatnya kepada siapa? Yakin? Berarti hari jalan datang ke Gusti Allah ngalangkungan ibadah, betul? Ngalangkungan sholat, betul? Ngalangkungan doa, betul? Tak ini datang mau penyakit baru Allah dijauhan. Kira-kira tambah penyakit atau nabi ente? Tambah atau nabi ente? Yakin? Takbir? Tambah. So, numawi cek pribaros lagi di awal mukadimah ceramah tadi. Pentingna kisah maulid, pentingna sejarah tapak rasa Rasul supaya orang tengin silam senamatina ibadah. Seperti supaya orang teu umut kalian gedak keanginan tina berjuang di jalan Allah sampai aya alasan. Cenah kiai abdi terek berjuang era aku naon? Pemajikan teh alim. Aya teh gitu. Budak Bangkawarah. Abdi teh baheula masuk ceramah kiai. Ngan budak mabok wae. Pemajikan belakak katingali ping katingali kale. Di babatahan kurang koma di babatahan. Abdi dibagikan ke masyarakat gampang mematahan batur tuh. Budak sia disuk-suk di itu tuh disolokan. Panon belel sungut bau juri. Aya tuh begitu. Aya gitu. Teu kudu leutik meuli ngepek jawer ajengan kiai ustad umat Islam ibu bapak saudara tinggali Nabi Nuh alaihissalam. Istrinya tidak beriman, anaknya juga tidak beriman. Tidak kurang dari 1000 tahun dia kelalang keliling mengetuk pintu rumah penduduk untuk mengajak orang ke jalan Allah, membela dan menegakkan agama Allah.
walaupun istrinya tidak beriman, walaupun anaknya tidak beriman. Kenapa? Karena yang punya hak untuk memberikan hidayah bukan kita manusia, tapi Allah Subhanahu wa taala. Betul. Allah sendiri yang mengatakan di dalam ayatnya, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saestuna anjeun teu bisa mere hidayah ka jalma nu dipika cintaku anjeun, tapi anu mere hak hidayah itu Allah Subhanahu wa taala. Teruskeun dakwah, teruskeun amar ma'ruf, teruskeun nahi munkar, teruskeun jihad fisabilillah. Sok sanajan anak pamajikan oge bangkawarah, sabab urusan hidayah lain urusan urang sadayana. Laras. Saya bertanya, Nabi Nuh alaihissalam istrinya tidak beriman, anaknya tidak beriman, apa berhenti Nabi Nuh berdakwah? Berhenti apa tidak? Apa kapok Nabi Nuh berdakwah? Kapok apa tidak? Apa mundur dari berjuang? Mundur apa tidak? Yakin? Takbir. Kiai abdi madu rek berjuang tetep buka bekal. Dia ragap teu aya dahar beurang teu isuk, dahar teu isuk, dahar isuk teu penting. Kumaha siapa yang lebih miskin daripada Nabi Isa alaihissalam? Siapa yang lebih malarat daripada Nabi Isa alaihissalam dibanding orang sadayana? Samalarat urang can pernah make pakaian compang cambing seruak rawek. Can pernah di dieu samalarat malarat urang make pakaian ganti ku karung goni asa can pernah. Betul apa betul? Betul apa betul? Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu ketika ditanya oleh Nabi kita tercinta, berapa persen hai Abu Bakar akan kau sumbangkan hartamu? Kulluha ya Rasulullah. Kabeh rek ludes make disumbangkan bikin agama. Kabeh. Tepikeun ka Nabi naras ka Abu Bakar As-Siddiq. Terus kumaha nasib anak jeung pamajikan? Astaghfirullah ajmain. Cukup ku kaula dititipkeun ka Gusti Allah anak jeung pamajikan keluarga. Tapi ke pihak ludes sarta kekayaanana miskin. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu tepikeun ka bakati ku miskin teu mampu keur meuli kancing baju gamisna. Kancingna coplok teu kabedak meuli gamis. Nya kecucuk tina tatangkalan keur ganti kancingna. Saya bertanya, Nabi Isa alaihissalam fakir miskin, papa tidak punya harta. Saya bertanya, berhenti berdakwah apa tidak? Jawabkan, berhenti berdakwah apa tidak? Berhenti membela agama apa tidak? Yakin? Ada orang sok miskin ini disebut miskin, tapi segede pelok mah ya. Benar apa benar? Disebut miskin, fakir, HP cinit-nit wae mah boga. Disebut fakir jeung miskin, ibu sadayana imah aya sanajan di perumahan mertua indah permai teu kahujanan teu kaanginan disebut miskin fakir. Lemari urang metet keneh ku pakaian. Apa alasanmu tidak memperjuangkan agama? Apa naon alasan ente tidak memperjuangkan agama? Karena kau tidak punya pekerjaan. Apakah kau punya jaminan ketika kau tidak memperjuangkan agama lantas akan datang rezeki? Sugan gara-gara temilu ke FFI misalnya, sugan gara-gara temilu berjuang di laskar Islam lantas rezeki akan datang. Justru dengan berjuang dengan Allah akan bukakan keberkahan dunia dan akhirat saudara. Takbir. Yang di alasan. Oh cenah kiai abdi tadu hayang kapan ngosan. Hayang milu nganjarikeun agama teh. Tapi ya Allah, abdi boga salaki teh bejat. Kumaha aja bejat huluna lain ari huluna moal agri. Abdi diuk dina sajadah, salaki haram jadah. Aya teh kitu. Aya teh kitu. Abdi sapopoe nyekelan Quran, sapopoe salaki ngelek hayam. Aya teh kitu. Gak usah minder bu, gak usah berhenti ngaji bu, gak usah berhenti membela agama. Teu sabaraha bejatna salaki aja, teu sabaraha bejatna salaki bu tingali Asia. Asia salakina lain tukang ngadu hayam hungkul, lain tukang judi hungkul, lain tukang mabok hungkul, lain tukang lacur hungkul. Bayangkeun ngaku pangeran tah salakina Asia. Fir'aun bebengok cucuki Fir'aun ngaku pangeran. Siapa yang lebih bejat daripada Fir'aun? Tapi Asia walaupun suaminya bejat mengaku Tuhan saudara. Saya bertanya, Asia eureun berjuang atau Nabi henteu? Jawab
kompak orang ngaji atau nabi ente orang ngabela agama atau nabi ente ente buktinya nalika kelayan orokna aya orok Nabi Musa alaihissalam dina box bayi ngelangkung di payunan karaton kerajaan Fir'aun eta Asia keur nongkrong dirinya di canak teh eta box bayi teh dibukakeun teh orok lalaki lucu eta ngogorowok Fir'aun hei Asia eta orok saha teuing pokona mengangkeun di walungan dicokot teh ku abdi pariksa lalaki eta wae eta orok teh lalaki kunaon maneh ceuk Asia teh teu inget ku lapan kamari ngimpi si impinan nges ditafsirkan ku ahli tafsir mimpi di kalangan tukang sihir bebezakeun 2 tahun ayeuna bakal lahir hiji bayi lalaki anu bakal ngeruntuhkeun kerajaan karatuan kekaratonan kaula gancang podaran gancang pencit Asia pasang badan keur ngurus Musa Asia pasang badan keur ngurus Nabiullah Musa alaihissalam keun ku abdi bakal diurus keun ku abdi bakal digedekeun akhirnya Nabi Musa alaihissalam diurus ke Asia sampai dewasa, sampai dapat risalah, sampai diangkat Nabi, sampai diangkat Rasul. Betul, betul. Asia salakina bajret, Asia salakina teeling. Saya bertanya, Asia berhenti membela agama apa tidak? Berhenti berjuang apa tidak? Yakin? Takbir. Siapa nanti alasan? Nanti alasan? Cenah. Keung berjuang ke mana aja nama? Keung nama? Misalnya hari yang harapan oknum-oknum aparat rezim, oknum-oknum rezim zolim, aduh, keung. Sian kecilit kulit ke bawah daging. Membawa kulit, membawa daging. Sian disebut radikal. Sian disebut teroris. Nabi Musa alaihissalam itu disebut radikal ke Firaun. Lamun orang disebut radikal kufir, orang kudu natoh berarti orang pengikut Nabi Musa, betul betul, betul betul. Ketika kita disebut kaum radikal, seperti Nabi Musa disebut kaum radikal oleh Fir'aun, ketika kita disebut radikal sama antek-antek musuh-musuh kita, antek-anteknya Fir'aun, masal-masalnya Fir'aun, justru kita harus bangga berarti kita ada dalam barisan para nabi, para rasul, betul, betul. Takbir. Jeung lamun di hadapan oknum-oknum aparat rezim zalim tingali mana anu leuwih hebat tibatan Firaun mana anu leuwih hebat tibatan Namrud tingali Nabiullah Ibrahim masalah nya hadapan Namrud tukang sihirna jarago bala tentarana ratusan ribu rakyat jutaan ngadukung saha ngabangkan ka Namrud langsung diasukeun ka koali diduluk hirup-hirup. Tapi saya bertanya, Nabiullah Ibrahim alaihissalam berhenti berjuang apa tidak? Jawab kompak, berhenti berjuang apa tidak? Sesorangan nyalira, nyampaikan Islam, nyampaikan dakwah, diadukan antara hak dan batil. Ja'akal haqqu fi hadi, geus datang carita dongeng babeneran. Nalika eta Nabiullah Ibrahim alaihissalam diadukan ku Gusti Allah jeung Namrud. Nabiullah Ibrahim alaihissalam nyalira. Namrud lobaan. Nu hiji mawa hak, nu hiji mawa batil. Di mana pamprok antara hak dan batil? Saya bertanya orang Ciamis, mana yang pasti dimenangkan oleh Allah? Hak apa batil? Jawab kompak, hak apa batil? Mana nu unggul dipunjulkeun ditulungan ku Gusti Allah? Ibrahim apa Namrud? Ibrahim apa Namrud? Mana nu dicilakeun ku Gusti Allah? Ibrahim apa Namrud? Yakin? Takbir. Masa kurang harewaskeun penting ayeuna ka oknum aparat, oknum pejabat anu bararejat, anu anti bebeneran, entong ngalawan, entong daek ngelawan para mujahid, jangan. Nu geus-geus kitu jahitan. Jangan berani ulah abongnya ajengan kiai ustad dai mubalik karerempeng, bararegeng, terbuka pasukan, terbuka senjata, lantas kau berbuat semana-mana, jangan. Kenapa? Karena ketika siapapun yang membawa kebenaran dan kau bawa batil, demi Allah, teu ayeuna isukan pageto bulan ayeuna, teu bulan ayeuna tahun ayeuna, teu tahun ayeuna, tahun hareup, teu di dunia, pasti di akhirat sia didalamkeun ka neraka neraka jahanam Allah Subhanahu wa taala. Betul. Khawatir. Bahkan punten-punten ibu bapak mun anu ngalaman ke Mesir bakal apa dijayana jagona
Gustina Firaun. Ibu Bados kuliah di Mesir 5 tahun di Al Azhar. Namun ibu datang ke Mesir, di Mesir ibu kata nanti Kairo, di Kairo aya provinsi atau nabi distrik menara nanti Aguzah. Di Aguzah teh aya 3 piramid gede, piramid. Kata piramid itu dibangun ku Firaun teh nya. Cakungna leuwih ti 45 meter. Batuna anu ditumpukeun teh lain segede-gede sound system kieu, segede-gede leuwih cenah. Batu eta teh dicokotna ti provinsi Aswan. Di Kairo ke Aswan teh lamun ayeuna make kereta api ekspres 14 jam. Ditumpukeun teh ku si bubungok Firaun teh. Teu make semen ce. Teu make perekat. Eta urang Jepang nyobaan ngajaran. Nyieun piramidan. Teu 2 tahun hancur ku badai padang pasir. Tapi eta piramid dibangun geus ratusan tahun, ribuan tahun ku Firaun teh pikeun ka ayeuna belegejar. Di jero eta piramid teh digali taneuh teh ratusan meter ka handap. Di handapna dipake kamar-kamar peukeun neuneun mayit-mayitna bala tentara Firaun. Lamun urang tangah ka luhur ka langit piramid aya tetecehan eta. Tetecehan eta teh anu dideuweuhkeun ku Gusti Allah. Nalika Firaun nyarita ka tukang sihirna, "Hei tukang sihir, nu kumaha sih nu ngaran pangeranna Nabi Musa teh cenah? Cik pangieunkeun cenah eta cenah tetecehan supaya kuring bisa ngintip pangeranna Musa." Dipangieunkeun tetecehan dina langit piramid, berarti eta bobongok Firaun bakat ku sakti bisa leumpang dina tetecehan langit piramid. Bakat ku sakti-sakti. Bahkan ibu sadayana dina sejarah datang arkeolog di Prancis. Apa tuh arkeolog naon heh? Lain dolog. Arkeolog teh ahli benda purbakala. Oh, molongos ya. Datang tukang arkeolog di Prancis, insinyurna, dokterna, soborono yo. Datang ke provinsi Aswan ngagali dah sisa-sisa peninggalan sejarah Firaun. Pas digali geus sabaraha puluh meter, 100 meter kapena ka hiji tamela. Aduh. Tamela teh peti jenazah. Ternyata peti jenazah teh dina tulisanna ieu jenderal tangan kanana Firaun ngaranna Tutankhamun. Jadinya aya tulisan, make tulisan hieroglif. Tulisan hieroglif teh tulisan zaman Firaun. Nah, lamun make bahasa Ciamis mah kieu dina tulisanna teh. Si jenderal eta teh ngomong, make tulisan tukang sihir nulis dirinya. Pakai tulisan hieroglif. Naon diomongkeun? Naon ditulisna? Saha jelema anu wani-wani ngudangkeun aing modar. Oh Allah. Pas dibukakeun eta tamela, keluar sengseredan tina jero tamela teh Bu, Pak. Sengseredan eta nyeureut tukang insinyurna, dokterna, tukang galina kabeh mararodar. Bayangkeun sengseredan eta aya di jero tamela, jenderalna tangan kanana Firaun geus sabaraha ribu tahun di zaman purbakala ku aheng-ahengnya sihir Firaun, ku dikjaya-dikjayana tukang sihirna Firaun. Tapi kan kata serangga purbakala sihirna Firaun masih eksis berada di dalam peti jenazah Tutankhamun walaupun sudah ribuan tahun lamanya. Subhanallah. Tapi hanya kalau bebengok Firaun mawa batil. Tapi hanya kalau tukang sihir Firaun mawa batil. Sementara Musa alaihissalam yang ditemani oleh Harun alaihissalam membawa hak. Jawab kompak nih orang Ciamis. Firaun jago, tukang sihirna sakti. Nabiullah Musa kan seukur duaan, itu ribuan. Siapa yang dimenangkan oleh Allah? Musa apa Firaun? Harun apa Firaun? Saha anu nyungsep Nabiullah Musa apa Firaun? Saha anu cilaka Nabiullah Harun alaihissalam apa Firaun? Yakin? Berarti apa perlu kita takut dalam berjuang, perlu apa tidak? Apa perlu kita minder dalam berjuang, perlu apa tidak? Siap bela agama, siap bela negara, yakin, takbir. Masalah harta nggak kejawab, masalah penyakit nggak kejawab, masalah lawan musuh atau kabuyutan di oknum-oknum pejabat pemerintahan yang zalim sudah kejawab, apalagi? Alhasil ibu bapak sadayana,
kesimpulan nu tadi dina mukadimah ceramah pribadi teu aya alasan urang sadayana teu nyekel deulek agama Allah, teu aya alasan urang sadayana teu daek memperjuangkeun agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Kira-kira sampai ini apa yang saya sampaikan jelas apa jelas? Halo, faham apa faham? Kalau begitu orang Ciamis siap terus nyekel deulek agama Allah, siap nyekel deulek syariat agama Allah, siap diberintik diajar memperjuangkan agama Allah. Yakin? Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Salajengna nu jadi pertarosan naon atuh bakalna kiai abdi keur berjuang di jalan Allah. Tina hasil maulid urang hayang terang teh tilu sabarije nu kahiji dawuh Nabi au kama qala an-nabiyul mustafa fi hadits sahihain Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kekuatan perjuangan kalau kata Nabi, taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Kaula ninggalkeun dua pusaka, lamun aranjeun nyekel deulek eta dua pusaka tadi moal sasar seumur-umur. Naon? Kitab Allah wa sunnat rasulih. Kitab Allah yakni huwal Quran, wa sunnat rasulih yakni sunnah Nabi. Timeti ucapan, tindakan, keputusan, kebijakan itu sunnah Rasul anu jadi bekal orang berjuang nyekel deulek agama Allah. Betul? Betul. Ini tinggal cekel deulek eta kitab Allah jeung Rasulna. Cekel deulek. Hartosna cinta orang karena kitab Allah jeung kitab Rasul kudu leuwih daripada cinta karena organisasi jeung bendera masing-masing. Betul? Tolak ukur organisasi orang bener jeung salahna, lempeng jeung bengkokna, lain public figurnya, bukan ketuanya, bukan pimpinannya, tapi ukur, takar, timbang, Quran jeung sunnah Rasul. Betul apa betul? Dari organisasi jeung bendera, jeung baju, jeung atribut, cuma kendaraan di dalam berjuang, saudara. Sesuai dengan Quran, ikuti. Sesuai dengan sunnah, ikuti. Tapi walaupun ormas, walaupun LSM, ketika tidak sesuai dengan Quran dan sunnah, harus ditinggalkan kecintaan kita. Patokan kita adalah Quran dan sunnah, bukan ormas, bukan bendera, bukan atribut, saudara. Kira-kira jelas apa jelas? Jelas apa jelas? Jadi ulah cudog-dog tinggal tiga. Kikieuan we bari dog-dogan. Wis mengpar tina Quran jeung sunnah dicecekelan we. Hah? Akhirnya fikrahnya fikrah hizbiyah. Fikrahnya bukan fikrah imaniyah wa islamiyah. Matak patokanana Quran wa sunnah. Kira-kira jelas apa jelas? Tah, mata kurang kafir mah ce, urang kafir mah bo, urang kafir mah fa, musuh-musuh agama negara. Kulantaran apal itekna, pondasina, tategenanana, cekelangana, pedomanan umat Islam teh Quran jeung sunnah. Teu eureun-eureun aranjeunana ngahinakeun kana kitab suci Al-Qur'an. Jangan kaget anak-anak muda. Tidak hari ini besok, tidak besok lusa, tidak lusa tahun depan sudah. Terus mereka berupaya untuk menista dan menghinakan Al-Qur'an. Saya bertanya, kalau musuh menghinakan Al-Quran, siap bela Al-Quran? Jawab kompak, siap bela Al-Quran? Yakin? Takbir? Anu paling bahaya ngahinakeun ayat suci Al-Quran ku pemahaman virus liberal. Ku pribadi spasian contoh. Hayang pasian contoh? Hayang pasian contoh? Naon paham orang-orang liberal di masalah Al-Quran? Orang-orang liberal mah ce, Pak, Bu, Pak, Kang. Ya, orang liberal mah jadi nyimpen Al-Qur'an teh sebagai makmum, otak jeung logika sebagai imam. Ari kuduna dina akidah Ahlussunnah wal Jamaah mah naon? Otak jeung logika ditukang, Quran sebagai imam. Ari orang liberal mah dibalik. Logika jeung otak dihareup, Quran di tangga makmum.
Lamun aya ayat suci Al-Quran nu kaharti kotakna dipiluan, lamun aya Al-Quran anu teu kaharti kotakna dipicen. Saya bertanya, ini paham liberal bahaya apa bahaya? Bahaya apa bahaya? Contoh, lamun Quran nyeritakeun as-sariqu was-sariqatu faqtu'adihima, cek orang liberal, oh eta mah baheula. Ayeuna mah geus teu usum. Anu nyolong, anu maling, anu ngarampok, rek awewe rek lalaki potong leungeun, oh eta mah baheula. Ayeuna mah geus teu usum. Ayeuna mah kan sekali zaman modern, itu zaman jahiliyah. Ini kira-kira orang liberal kira-kira bahaya apa bahaya? Bahaya apa bahaya? Bahkan di Tasik ibu basana pernah kajantenan aya guru. Si guru ieu teh liberal. Ngomong di harapan murid-muridna. Nyoekeun kertas. Diacungkeun kertas di ku si guru teh. Nanya ke murid-muridna, "Hei murid, ieu naon?" Cuk murid teh, "Kertas." Ditanya deui ku guru teh, "Ieu kertas suci teu?" "Ah, teu kertas biasa Pak Guru." "Oke, ini kertas biasa berarti tidak suci." Teudeun si kertas teh dina meja. Si guru ngacungkeun deui, "Ieu naon?" "Pulpen," cek si murid. "Dina jero pulpen aya mangsia, terus tuh, leres. Mangsina suci teu?" "Henteu, mangsi biasa." "Oke," cek si guru teh. "Iya kertas biasa, iya mangsi biasa. Tulis suratul Fatihah ku guru teh. Bismillahirrahmanirrahim tapikeun ka waladhdallin, tungtungan amin." Geus kitu si guru teh nyarita deui, "Ieu kertas suci teu?" "Henteu." "Eta mangsi anu dituliskeun dina kertas suci teu?" "Henteu." "Berarti meunang atuh dialungkeun ka handap." "Kenging," cek si murid teh. Si kertas dialungkeun ka lantai. Geus kitu ditunjuk deui ku si guru teh. Murid-murid, itu kertas suci teu?" "Henteu." "Eta tulisan anu dina kertas eta mangsina suci teu?" "Henteu." "Berarti menang ditincek atuh." "Kaying ditincekan eta kertas anu ditiroan aya suci Al-Qur'an." "Peda cenah." "Kertasna tidak suci." "Pernah cenah." "Mangsina tidak suci." "Biadab." Masya Allah, ini bacanya orang liberal ibu bapak saya. Kira-kira bahaya apa bahaya? Bahaya apa bahaya? Orang Ciamis yang berakidahkan Ahlussunnah wal Jamaah, saya bertanya, ayat suci Al-Quran itu suci apa tidak? Jawab yang kompak, suci apa tidak? Ditulis di kain, saudara, saya bertanya, kesuciannya hilang apa tidak? Jawab kompak, hilang apa tidak? Ditulis di daluang, kesuciannya hilang apa tidak? Ditulis di bendera, kesuciannya hilang apa tidak? Ditulis di kulit, saya bertanya, kesuciannya hilang apa tidak? Berarti apa boleh diinjak-injak, boleh apa tidak? Boleh dihinakan, boleh apa tidak? Yakin? Takbir. Jadi man syakka fil Quran faqad kafar wa man istahza'a bil Quran faqad irtadda. Itu kaidah dina akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sing jalma anu ngaragukeun kana sarengkol ayat dina suci Al-Quran berarti kafir. Sing saja anu hinakeun ayat suci Al-Quran faqad irtadda, maka murtad keluar dina agama Islam. Bahaya atau lebih bahaya. Makanya pribadi titip ke sadaya jamaah, abringkeun budak-budak urang ka majelis, abringkeun budak-budak urang titah ngaji ke guru-guruna anu akidahna Ahlussunnah wal Jamaah. Leres. Abringkeun budak urang titah ngapalkeun Al-Qur'an. Setuju? Setuju. Kira-kira saya bertanya, siap bela Al-Qur'an? Jawab kompak Ciamis, siap bela Al-Qur'an. Kamu orang Ciamis teu siap ngabela Al-Qur'an era sabab Ciamis pernah ngagegerkeun satung kabing langit satang karaking jagat. Nalika aya jelema anu sungutna busuk keji ngahinakeun ayat suci Al-Qur'an, jelema tamplok ka Jakarta pada 2 Desember 2016. PO bus dijegal, maka mobil pribadi di stop. Ciamis mencatat sejarah, santri-santri ketika mobilnya di stop, ketika PO bus digagalkan, santri-santri Ciamis ngabela antalanyang dampal sampean lempang ke Jakarta bikin ngabela ayat suci Al-Qur'an. Saudara, takbir. Hidup santri Ciamis, hidup santri Jawa Barat, siap bela Al-Qur'an. Al-Qur'an imam kami, Al-Qur'an pedoman kami, Al-Qur'an petunjuk kami, Al-Qur'an. Mana itu suaranya itu kos mujahid.
keluar suara. Pas mujair di balong, maaf baru kasumutna tapi keluar suara. Siap teriak semuanya. Al-Quran imam kami, Al-Quran pedoman kami, Al-Quran petunjuk kami, Al-Quran satukan kami semuanya. Al-Quran imam kami, Al-Quran pedoman kami, Al-Quran petunjuk kami, Al-Quran satukan kami. Aksi bela Islam, aksi bela Islam, aksi bela Islam. Allahu Akbar, aksi bela Islam. Kelak. Ieu teh gorowok sorana mah tos aya ngan cikeun sarana truk kabeh. Lari cing dengan teh kerari cikeun balorogon. Pas aksi bela Islam teh angkat leungeun. Oh, molongos aja. Ayo aksi bela Islam setuju? Coba bareng tim ini setrap tim ini deh. Hiji dua hiji dua hiji dua. Al-Quran imam kami, Al-Quran pedoman kami, Al-Quran petunjuk kami, Al-Quran satukan kami. Al-Quran imam kami, Al-Quran pedoman kami, Al-Quran petunjuk kami, Al-Quran satukan. Angkat tangannya. Aksi bela Islam, aksi bela Islam, aksi bela Islam. Allahu Akbar, aksi bela Islam, aksi bela Islam, aksi bela Islam. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Takbir. Jadi imam urang teh naon? Cikeun teh yakin aing imam urang teh naon? Padoman hirup urang teh naon? Patunjuk hirup urang teh naon? Siap nyekel dalam Al-Quran, siap tenginjing sila begok sinemat tina Al-Quran, siap ngabela Al-Quran, yakin, takbir. Eta makamari anu mabok kucubung, mabok kucubung, leng nyarita, mabok kucubung nyarita, nyarita lagi eta cenah anu tukang ngapalkeun Quran. Gegara bagan make sarung, gagaya bagan make sorban, ngapalkeun Al-Quran teh hanya good looking. Apal teh good looking naon? Ari good teh alus, ari looking teh kadelehna. Kadeleuna katingalina cenah anu sok ngapalkeun Quran, anu make imamah, anu make gamis, eta teh ngan saukur alus katingalina. Pala dina hatena keur nyumputkeun paham radikal. Astagfirullah. Jelema mabok kucubung. Jelema anu macakeun Al-Qur'an, nu ngaoskeun Al-Qur'an diajarkeun di pasana dianggap sarang radikal. Ieu jelema kira-kira gelo ada nabi henteu? Sinting ada nabi henteu? Edan ada nabi henteu? Astagfirullahaladzim. Berarti kalau begitu para sahabat radikal, para ulama radikal, para kiai radikal biadab. Ya Allah. Saya bertanya kira-kira congor modal kira-kira bahaya atau lebih bahaya? Eta nu ngapalkeun Quran disebut good looking. Ngan alus katinggalina cenah padahal mah dina hatena keur nyungkukeun paham kekerasan, paham radikal, calon teroris. Astagfirullahaladzim. Saya deh siapnya kalau dalam Al-Quran, siapnya kalau dalam As-Sunnah, yakin sallu ala nabi. Hiji Quran, dua sunnah, termasuk sunnah. Sunnah ayeuna dihinakeun. Tomboro amalan sunnah, atribut sunnah. Lembaran gamis,
Nungaran imamah jujur jawab orang Ciamis ya, jujur ya. Seperti balas kadeh, satu acan nyarios lain beratrek nyalahkeun nu make kopiah, rek nyalahkeun nu make kameja lain. Ya, ngan jujur jawab. Anu dipake ku Kangjeng Nabi kameja atau Nabi gamis? Cing teh yakin kameja atau Nabi gamis? Anu dipake ku Kangjeng Rasul topi atau Nabi imamah? Topi apa imamah? Berarti ngakai gamis itu pahala atau Nabi dosa? Berarti pakai sorban pahala atau lebih dosa? Berarti pakai imamah pahala apa dosa? Ayeuna pakai imamah dituding radikal. Pakai gamis dituding teroris. Saya bertanya, Imam Bonjol pakai topi apa pakai imamah? Pangeran Diponegoro pakai topi apa pakai imamah? Pangeran Diponegoro dengan Imam Bonjol pahlawan apa bajingan? Pahlawan apa bajingan? Yakin? Disuka atau dibenci sama Belanda? Itu Imam Bonjol dengan Pangeran Diponegoro pakai imamah, pakai gamis, saudara. Dibenci, disuka sama Belanda? Dibenci apa atau disuka sama penjajah? Yakin? Berarti jangan-jangan kau yang menuding yang pakai imamah pakai gamis sebagai seorang radikal, jangan-jangan si antek-antek penjajah, betul? Jangan-jangan kau antek-antek Belanda, jangan-jangan kau antek-antek Jepang, jangan-jangan kau antek-antek kafir yang pernah menjajah negara kita. Demi Allah, kami tidak akan pernah mundur barang satu tepak jangka tanah pun, walaupun darah dan nyawa yang jadi taruhannya, saudara. Takbir. Ini mah atribut sunnah oke. Atribut sunnah timeti nuletik tepikan kanu badag diserang. Jangot cek akidah aswaja jeung sunnah kira-kira jangot ngukut jangot sunnah atau nabi lain? Sunnah atau nabi lain? Padahal mah make jangot panjang dituding radikal. Ente daftar jadi sarpan make jangot tadi cukur heula. Astagfirullahalazim. Kali aja ulah pipilun ya, ulah pipilun ngahinakeun ngaistiza kana sunnah. Sawan istiza ngahina kana sunnah bisa coplok tah keimanan urang. Hati-hati. Hati-hati. Kadang-kadang aya awewe aya ibu-ibu salakina ngukut jangot. Geus kitu teh dicarekan ku pamajikan. Sia ajungan lain, ustad lain sia. Mewah sama ke jangot. Aya teh kitu. Aya teh kitu. Ada aja istiza kana sunnah bisa coplok iman. Istiza kana sunnah bisa pegat keyakinan orang sadayana ka Gusti Allah sareng Rasulna. Hati-hati, ieu zaman-zaman fitnah di mana coplok keimanan jelema, loba coplok gara-gara istihza kana ayat, gara-gara istihza ngahinakeun ngarendahkeun ngahanapkeun kana sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ngan memang nu pangberatna sunnah teh keur awewe mah nyandung. Bu, jawab sih Bu. Kada ulah kabaeun ieu can beres ieu teh. Can naon geus baeun cenah. Bu. Ari Kangjeng Nabi istrina hiji atau nabi langkung? Antum ini apa sih? Bu. Kangjeng Nabi istrina hiji atau nabi langkung? Berarti lamun aya lalaki ngagaduhan istri langkung ti hiji, kira-kira dosa atau nabi henteu? Dosa atau nabi henteu? Salah atau nabi benar? Benar atau lebih salah? Kira-kira masalah kina nyandung kumaha? Kumaha cara keula ulah kabararaeun aing lain minta salah kina ditanya ranong kabeh lain. Ngan ibu teu meunang nyaci kana sunnah. Lain minta salah kina tita lamun awewe kudu ngaremletah, ulah nolak kana poligami nyaci kana sunnah. Dan teh salakina nyandu wah sia sunnah koplok beuki we sia mah cenah teh. Pangaji kana sunnah aya teh nyarita kitu. Aya teh nyarita kitu. Ulah bedakeun ke si bebeb. Ya bebeb, abi teh yakin, saya yakin anu dilakukeun ku bebeb itu bakal poligami teh salah. Ngandalah di kumaha teh cuman teh we cinta ka salira. Can siap gitu di poligami doakeun supaya gitu cing siap di poligami gitu bahasana siap ke lalaki lamun rek nyandung kudu lipat kana diri atoh sia dari tadi geus karario baralotot ke lalaki lamun rek nyandung kudu nalipat kana
Geus jelas juga pemajikan hiji budak kakaratilu gitu hiji ololeho. Nu hiji batuk teu kaubaran. Dahar ngagulung-hulu pedah hiji kutujuhan. Dari isuk teu beurang hayang nyandung gitu. Nah pada ngehargaan sunnah saya bertanya, siap agungkan kitab Allah, siap agungkan sunnah Rasulullah, takbir. Hiji dah modal nyekel dalam agama, modal berjuang lanjutkan agama, pegang teguh Quran dengan dua. Anu kedua dawuh Nabi au kama qala Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, inni tarikun fikum ma in tamassaktum lan tadillu kitab Allah wa itrati ahli baiti. Hadis riwayat Imam An-Nasa'i. Hartosna Pak Busadayana, ini saestuna kaula dawuh Nabi tarikun ngantunkeun fikum pikeun aranjeun ma in tamassaktum satungtung aranjeun nyekal deleg kana naon anu ditinggalkeun diwariskeun ku kaula lan tadilu muarek sasar naon kitab Allah yakni wal Quran wa itrati ahli baiti jeung katurunan kaula anu sumberna ti Sayyidah Fatimah bintun Nabiyil Mustafa habibina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jadi bagina ali nikah ka Sayyidah Fatimah, gaduh putra Sayyidul Hasan wal Husain, gaduh sabedarayot katurunan. Itulah lamun di Indonesia disebut habaib, disebut syaraif. Itu adalah peninggalan warisan Rasul yang harus kita agungkan, kita pegang teguh agar menjadi pemandu di dalam berjuang di jalan Allah. Setuju? Setuju? Berarti nyaci ngahina ka habaib dosa apa tidak? Dosa apa tidak? Yakin? Takbir. Alhamdulillah. Kira-kira jelas atau lebih jelas? Jelas atau lebih jelas? Kade. Punten, sana sepeda pribados anak buahnya Habib Rizik. Saya bertanya, Habib Rizik habaib apa bukan? Yang kamu habaib apa bukan? Berarti keturunan siapa? Berarti darah daging Nabi siapa? Darah daging siapa? Habib Rizik berarti keturunan siapa? Darah daging siapa? Berarti menghinakannya boleh apa tidak? Menistakannya boleh apa tidak? Iya mah sepandukna dar didaruruk ditincekan. Kau ngaku Ahlussunnah wal Jamaah, kau ngaku cinta kepada Allah dan Rasul, sementara darah dagingnya keturunannya kau nistakan, saudara. Hati-hati kata Nabi, asbatukum ala sirat ahbabtukum bi ahli baiti. Anu paling pancek ke suku na jaga nalika ngaliwatan jembatan Siratul Mustaqim dawuh Kangjeng Nabi, jelema anu paling cinta ke katurunan kaula. Hartosna jelema anu sampeana moal ngoreset nalika nyukang kana cukang Siratul Mustaqim moal dikuncung ke jero neraka jahanam, lamun dina hatena aya kacinta anu deudeuh anu maneuh dina mana karena keturunan Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafhumul mukhalafahna sahanu bugut, sahanu dengki, saya anu iri, sanajan kita geus salobari, sanajan ilmu sagunung, tapi lamun bugut benci iri dengki ka keturunan Rasul, sampeana bakal ngeleset dengan nalika lukang kana cukang Siratul Mustaqim dikuncung ke neraka jahanam. Allah. Bahaya. Sebenarnya siap cinta kepada habaib, siap cinta kepada syaraif, siap cinta dan membela mereka. Yakin? Takbir. Nah, bukan karena saya anak buah Habib Rizik, bukan siapapun Bu, siapapun Pak, habaib dari manapun, cinta kepada para habib itu adalah cinta kepada zatnya, karena dalam tubuhnya mengalir darah Nabi, karena dalam tubuhnya mengalir darah Rasul, darah Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha, sehingga cinta kepada Habib adalah al-mahabbah bidzat. Sakumaha misalnya sarekak sapari polahna urang, aya anu teu nincek karena benar salah misalnya deh, tetap karena zatna dirina sebagai keturunan Rasul harus cinta, walaupun kita harus menasihati mereka dengan baik. Betul apa betul? Astagfirullahaladzim. Berarti kalau begitu cinta ke habaib penting apa penting?
Wajib apa wajib? Imam Habib Rizik pulang pada sewot. Ya Allah, ku foto lagi kuat kasiun, tayang kuat ke kala luar ya. Hari abdi sapara kanca mah atoh we diturunkeun baligo teh. So baligo selamat datang Habib Rizik teh leuwih ti 2 juta aya nu nurunkeun. Nuhun teu kudu capek nurunkeun. Betul. Betul. Kade ulah kabawa caah ku fitnah mangsa, ulah kagiring palit ku fitnah wanci, sehingga urang kadorong ulang nyaci kepada habaib dari manapun, dari kelompok manapun, selama darah dagingnya betul-betul musalsal tasalsul nadarnya kepada Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha kepada Nabi kita tercinta, maka wajib kita tidak merendahkan mereka, saudara. Kira-kira jelas apa jelas? Faham apa faham? Yakin? Alhamdulillah. Kamu habaib anu di negara urang, Bu. Kamu habaib anu di negara urang, Pak. Punten-punten sok pariksa dina sejarah. Nalika Bung Karno di udak-udak kualana, emang lu pikir larinya kemana? Bung Karno ketika di udak-udak kualana, minta di istighorohi iraha kudu dibacakeun kana teks proklamasi, larina ka Kuitang. Lairina ke tempat habaib 17 Agustus 1945 waktu wanci saat poe jam dibacakeun teks proklamasi hasil istikharahna para habaib. Masya Allah, lambang burung Garuda Pancasila. Emang lu pikir siapa yang merancangnya pertama sekali? Habaib. Siapa namanya? Maulana Al-Habib Abdul Hamid Al-Gadri. Disebut Al-Gadri teh marga keturunan Rasul di Pontianak, Kalimantan, di Kesultanan Al-Gadri. Memang mau dibaca di buku sejarah teh disebutkan Habib, disebutkan perancang lambang burung Garuda Pancasila Sultan Hamid II titik sekoblok teh. Teh disebutkan habaibna. Kenapa? Karena senokogronya antek-antek Belanda tidak mau ada nama keturunan Rasul yang berjasa untuk kemerdekaan bangsa dan negara dihilangkan nama kehabaibannya, saudara. Padahal yang merancang lambang burung Garuda Pancasila ya memang namanya Abdul Hamid, tapi dia habaib, yaitu Habib Abdul Hamid Al-Qadri. Dari orang zaman mah kopnya jadi Gin Al-Gadri. Itu teh bangsa habaib anu ngarang lagu 17 Agustus hari kemerdekaan Indonesia. Habaib eta teh jaluk. Habaib eta teh jang. Kade sih teh. Tahun 17 Agustus tahun 4 eta teh habaib ngarang. Siapa? Maulana Al-Habib Muhammad Hussein bin Salim bin Ahmad Al-Mutahhar. Al-Mutahhar teh marga habaib. Kade hati-hati. Memang ujang lamun maca di buku sejarah disebutkan habaib. Pengarang lagu 17 Agustus hari kemerdekaan Indonesia adalah Haji Mutahhar. Titik sekolah teh. Padahal eta teh anu benerna saha? Habib Muhammad Hussein bin Salim bin Ahmad Al-Mutahhar. Buntutna disebut alam dipiceun, buntutna dicokot. Haji Mutahhar. Jadi habaib datang ke Indonesia itu ibu banyak yang jadi pejuang. Pendiri Pandu Pramuka Arab siapa? Akhirnya Habib Rizik. Kakeknya Habib Rizik. Imah anu dihibahkan ke Bung Karno jeung Bung Hatta ke pembacaan teks proklamasi 17 Agustus. Imah sa? Imah Syekh Martab. Masyaikh keturunan para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Tapi kan eta tadi disebutkan, lamun disebutkan kemudian komo ayeuna buku sejarah ayeuna mah. Teks proklamasi 17 Agustus tahun 45 dibacakeun di Jalan Pegangsaan Timur titik. Tadi disebutkan nomornya. Tadi disebutkan nomor. Kenapa tidak disebutkan nomor? Sabab lamun disebutkan nomor bakal kapangi imahna. Lamun kapangi imahna bakal kapangi sanu bogana. Lamun kapangi bogana urang Arab masyaikh naon margana martab anu aya incuna ayeuna Syekh Martak jadi ketua GNPR eta teh boga iyangna teh imah teh dihibahkeun ke Bung Karno teu kudu dibayar teu kudu dibeli pake siakeun pembacaan teks proklamasi.
ayeuna orang Arab disebut kadal gurun. Ya Allah. Kade baru dah kodok kudu apal kana sejarah. Kade umat Islam kudu apal kana sejarah. Lambang burung Garuda Pancasila nu ngarang para habaib. Imah anu dihibahkeun keur tek proklamasi masyaikh bangsa Arab. Saudara, lagu 17 Agustus hari kemerdekaan kita anu ngarang saha? Jenderal apa habaib? Jenderal apa habaib? Jenderal apa habaib? Menteri apa habaib? Rek menteri kumaha? Habaib saha ngaranna? Sayyidina Habib Muhammad Husain bin Salim bin Ahmad Al-Mutahhar. Cing, ieu Arab teh lagu eta Arab teh. Cing urang karaoke. Cing tarik meh kadenge ku Joon. Cing tarik siap semuanya. Ameh kadenge kudu mabok ku cubung. Siap seriak semuanya. Cing urang teh sila sorana 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka. Gelah bisi ayeuna protes kunaon make muludan make jeung macakun 17 Agustus kemana bisi muludan naon cenah teh 17 apaan tadi teh anu dikantumkeun warisan Nabi teh para habaib jasa ke Indonesia salah siji lagu ieu betul. Ari apa karena sejarah teh penting betul. Orang buktikan coba barang hiji dua 17 Agustus tahun 45. Itulah hari merdeka, hari lahirnya bangsa Indonesia. Kurang tadi macakeun aksi bela Islam setru. Akhirnya nyanyikan lagu ieu kararieu kabehanana. Sebenarnya ini lagu dikarang sama habaib Bapak Jenderal, habaib Bapak tukang usaha. Yakin? Ada habaib darah daging siapa? Keturunan siapa? Berarti menyanyikan lagu ini syiar apa bukan? Pahala apa dosa? Siap teriak, siap semangat. Pas merdeka, angkat tangannya. Merdeka, sekali merdeka tetap tercontoh lah ya. Siap semuanya? Siap semuanya? Lain bisi pajarkeun anu make sarung, make gamis, teu arana apa kana lagu nasionalis. Pada ini anu make sarung, make kopean, make imamah, pan ditudingna teh Pancasilais eta teh. Betul. Kurang buktikan Kabupaten Ciamis, kabupaten kota santri, betul. Kota kiai, betul. Kota pesantren, betul. Justru di mana kabupaten yang menjadi tanah kiai, tanah santri, justru di situ adalah orang-orang yang Pancasilais yang betul-betul siap mati untuk bela NKRI, betul. Yakin? 17 Agustus itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka, nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Ciamis dilawan Saudara, Ciamis itu kota mujahid, betul. Ciamis itu kota kiai dan santri pesantren, betul. Nah, gini, lamun ngobrol aja nu mabok kuku cubung, tong make ayat suci Al-Qur'an ulah. Teu moal ka kodok, mabok ieu atuh. Ulah make dalil sunnah heula ulah make. Make dalil ieu we, dalil lagu ieu. Tinggal dina tungtung ieu lagu. Kita tetap sedia mempertahankan Indonesia. Kita tetap sedia membela negara. Cing
iya lagu nu dikarangna ku saha teh? Jawab nu kompak ku saha? Berarti make dalil tungtung lagu ieu habaib ngajarkeun ka umatna, kiai ngajarkeun ka santrina, nitah rakyat Indonesia setia apa khianat kepada negara? Setia. Jawab kompak, setia apa khianat? Membela apa menjajah? Membangun apa merusak? Yakin? Betul. Kok sekarang habaib malah dituding radikal? Heseen jeung jelema nu mabok ku cubung mah. Sekali dina tungtung ieu lagu pan jelas aya rengkolna teh. Hah? Kita tetap setia mempertahankan Indonesia, membela negara kita. Berarti anu diajarkeun ku kiai ka santrina, ku habaib ka rakyatna, saya bertanya, nyuruh kita setia apa khianat kepada negara? Setia. Membela apa menjajah? Membangun apa merusak? Siap cinta habaib? Siap satu komando Habib Rizik? Allahu Akbar. Alhamdulillah. Kira-kira jelas apa jelas? Jadi ini kan nu kadua bakal nu kahiji Quran sareng sunnah. Warisan nu kadua para habaib. Subhanallah. Bakal anu katilu. Dawu Nabi kama qala Nabi al ulama'u warasatul anbiya. Nabi parantos wafat aya Quran sunnahna. Nabi parantos wafat aya keturunan-keturunanna. Nabi parantos wafat rek nyangkal dalam agama, memperjuangkan agama, tinggal milu ka ulama anu istiqomah kardos lamun hayang apa lain cek pribados ya. Imam Syafi'i kantos ditaros ari ciri ulama akhirat anu kaos kumaha, ari ciri ulama nu istiqomah teh kaos kumaha. Cek Imam Syafi'i kumaha ngadawuh, ittabi sihamal adu fa innaha tursiduka ilaihim. Lamun hayang apal ulama nu istiqomah, lamun hayang apal ulama akhirat, tinggal ittabi piluan we, intip we, sihamal adu busur panah musuh, dipentangkeun ka ulama nu mana tah? Fitnah, teror, ancaman, intimidasi. Berarti lamun aya ulama, berarti lamun aya habaib, jadi sarang fitnah musuh, caci maki musuh, dipikir aku munafik, dipikir ujit ku kafir. Oh, berarti eta ciri sajati tanda utama habaib jeung ulama anu istiqomah. Jelas apa jelas? Jelas apa jelas? Sahabat siap ikut ulama yang istiqomah? Siap ikut habaib yang istiqomah? Yakin? Takbir? Alhamdulillah. Cekal dalam tilu iya bu, Pak. Ya. Bingung tata cara wudu, tinggal lompat ke ulama. Bingung tata cara sholat, tinggal lompat ke ulama. Matak jelema anu bugut iri dengki ke ulama nu istiqomah enggak selama isuk paeh tong aya nu ngurus we antep keun. Nanaon milu ke ulama, betul. Karena hesarek ngalahirkeun mengancai ka saha? Ka ulama. Rek nikah minta khutbah nikah ku saha? Ku ulama. Isukan karak baeud. Rup ku padung rap ku taneuh beureum ditalkinan ku saha? Ku ulama. Insyaallah. Matak titip cek utamikeun ke ulama ajengan setempat urang anu ngajar di pengajian-pengajian rutin. Pribalos datang ka dieu tahun kali acan. Beri datang ngareunah dijemput dicanaan tinggal sistem lah ngogelegar cai gak ya dua tinggal tapi tinggalin ngesian rutinan anu sopa poe Jumatan, Senenan, Reboan, Kemisan, Sabtuan, Mingguan tinggalin Masya Allah kadang-kadang mereka cai acan lalu santai binta meski itu boro-boro sistem kawas kia sepekerna gogorokokan ngomong assalam, lep kum kadang enak teh. Benar apa benar? Meski itu teh ibu-ibu nang anu suku 10-15an di sisi bari pareureum. Nuji heuai, nuji. Astagfirullahalazim. Utamikeun tah ulama-ulama ajengan-ajengan di pakampungan anu sapau ibu bapak sadayana isuk pageto salaki ece naot moal mangireut pribalos ka Jatinangor keur ngureup keur moal. Pasti ngadatangan poek
ngomongkan butaratana penting-penting berangna kajengan-ajengan setempat betul betul Ustaz setempat agungkeun hargaan aranya boga jasa anak incu urang apal kana tata cara wudu tata cara adus tata cara salat di mana ajangan Ustaz Kiai anu sok ngeusian rutinan pangosan betul maka saya amanatkan kepada laskar pembela Islam dimanapun kau bertemu dengan ajengan laskar Islam dimanapun kau ketemu Ustaz di kampung Baulisu di perkampungan naik turun gunung jaga mereka jangankan satu tetes darahnya salemar rambut Ustaz guru ngaji di kampung-kampung jangan pernah jatuh angkat senjatamu bela Ustaz sampai tetes darah penghabisan saudara siap bela ulama siap bela ajengan siap bela Ustaz siap bela kiai siap bela guru ngaji Allahu Akbar balik sia ya dai jeung balik TV di abring-abring sia dihargaan ari ajengan di pakampungan pedah cenah mobilna teu boga mobil pedah cenah teu sugih pedah cenah teu beunghar pedah cenah ngan saukur make sepeda kok tidak hargai biadab oh Allah kira-kira jelas apa jelas faham apa paham makanya Nabi sudah mengingatkan Pak Bu sekalian saya di zaman ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha bakal datang di zaman kaumat kaula jelema lompatan ti ulama jeung fuqaha lamun ulama nu istiqomah di jalan rauhan lamun ahli fikih anu ngajar ngaji tina kitab cenah teramai mengajar ngaji kitab pedes lamun ulama nu istiqomah gogorokan nerangkeun nu hak teh hak nu batil keung cenah mun kieu kohar mah takbir gogorokan nu nyurucut tuh urut asa perang astagfirullahalazim keras cenah ceramahna teh ya lur ada urusan ceramah mah kumaha teh mah kerasna lemah lembutna kumaha teh mah ceramah sok ondang ketua FPI Ciamis Kang Titi ondang pribados dina acara khutbah nikah moal gogorowokan serius demi Allah moal demi Allah moal kok kerantang ieu ulah beung moal kalau hebat ya pengantin laki pengantin awewe wali ya saksi petugas kantor urusan agama moal mah gogorokan piraku pribados khutbah nikah kieu asyik sih bahas itu pira khutbah nikah pengantin pria mana yang pengantin awewe kade sia nikah teh kudu ikhlas langsung ningali kana saksi sia teu liwani waras teu si teu kadenge sia pasti sia kabul ngalere teh kawali sia sok salat tara sia bakal khutbah nikah begitu apa tidak jawab kompak begitu apa tidak teu ayo kumaha tema ceramah keras pelebah mana ya atau kieu onang dina tahlilan grasok salajengna kultum sata acan urang tahlilan sabeunyereun sasiereun nyohongkeun ka kieu kohar ka ngaudigkeun tau sia khususna ka ahli waris moal mah gogorowokan atuh kira ku aing kultum geus samaya tahlilan gogorokan kira ku misalna kieu ini ada contoh atau agus keur khutbah talqin selanjutnya khutbah talqin yang akan disampaikan oleh Kiai Abdul Qahar LC langsung nanggung pira aku ngomong ieu pira aku ngomong kieu mana ahli warisna kadieu sia kabeh goblok ayeuna bapak sia anu bae supaya itu sia anu bakal modal kabehanana matak sia kudu eling kabehanana itu apa tidak? Gitu apa tidak? Merecek pribados teh kaset geulis anaki kiwari ibu salira anu rumpak ceringan di baruan mulih ka Jatimulang ka asal. Namun salira kabeh anak incu sabenernya adeng dideukeun jadi ilung buktikeun ayeuna waktos namaran teu nantos mulih ka Jatimulah ka rahmatillah. Seueurkeun amal soleh rumawatan jadi inung ku salat urang 5 waktu kitu moal gogorokan tadi molol kumaha teh mah terus teh tapi lamun ceramah tentang ngabela negara tentang ancaman PKI tentang bahayanya kemunkaran kezuliman saya bertanya kira-kira harus lembut apa harus tegas lembut apa tegas
udah aku misalnya pribadi ceramah tentang PKI kieu. Ibu bapak sadayana. Ieu mah ngemutan. Ieu mah ngemutan, please dangukeun. Anu namina renten nya teh eta teh bahaya. Anu namina PKI eta teh bahaya, kamun karan teh bahaya. Upami tiasa mah urang tolak we aku sadayana. Nya upami teh tiasa mah wios bobo. Kira-kira cocok tuh upami gitu. Cocok we upami gitu. Kumaha teh mah. Dulu aku ngomongkeun tentang tadi teh nanti lambang burung Garuda Pancasila, terus tentang ancaman walana Jepang we ibu bapak sadayana keun atas mah atos da sanes walana hungkul anu salah teh baheula ge walana diparayahan ku pahlawan-pahlawan urang keun atas mah atos ulang silih hapunten we. Kira-kira cocok tidak Pak gitu? Cocok apa tidak? Ya termasuk PKI ge teu sawios negara cenah nyongkeun dihapunten ka PKI. Astagfirullahalazim. Mata kade ulah kabawa caah ku mangsa fitnah, ulah kagiring palid ku wanci anu loba fitnah, etik-etik radikal, etik-etik aliran keras di mana? Ye punten-punten saumur nyuhun hulu. Seumur nyuhun hulu di Ciamis orang Kristen aya teu? Jauh gombak aya teu? Jauh gombak aya teu? Di Ciamis gudang pesantren, gudang santri, gudang kiai. Di Ciamis aya orang Kristen, apa pernah? Aya hiji we, tong hiji lah sakotong we. Aya pernah sakotong we bobongok Kristen di Ciamis digantungin tengah kalapa ku kiai ku santri aya teu di dieu? Jauh gombak aya teu di dieu? Radikal tudingkeun ka kiai tudingkeun ka santri. Pangau. Saya pribadas pada itu maras. Di Ciamis gereja aya teu? Aya teu? Cing pernah aya teu tong hiji gereja sapotong. Anu dilog-log gitu ku kiai. Tong sapotong lah, tong sapotong gereja. Daun pantona we, daun pantona pake muka panto, gagang pantona we. Dicokot bisa diteureuy ku santri. Aya teu gitu? Aya teu untuk eo? Kunaon atuh radikal teh kiai santri. Asal ceramah rada teuing seutik radikal. Ari urang Kristen ngabunuhan dulu urang di poso. Iraha disebutkan Kristen radikal. Ari orang Kristen anu ngabunuhan dulu urang di mana do di Ambon. Hah? Kapan disebut radikal? Itu awewe di Ambon, di Maluku di Ternate, ratusan ditaranyangan titah kukulingan di lapang, geus kitu diperkosa, geus kitu dibunuh, geus kitu dibuang ke kali, dibuang ke lautan, dibuang ke sungai. Aya teh di TV nyebutkeun radikal? Aya teh di koran nyebutkeun radikal? Nah ieu gagang panto gereja anu di Lebok. Hulu pastur biarawati digantung di teuk-teuk. Umat Islam di Ciamis, tapi giliran kiai ajengan santri rada tarik seetik ceramah nyaritakeun hak jeung batil itu batil, hak teh hak. Awas radikal. Tapi kaya program deradikalisasi. Mata punten pribados titip kasadayana kade hadza zamanul fitan. Ini zaman keur meueuh fitnah. Dan itu sudah diingatkan oleh Nabi. Takunu al-fitanu kakito ilailil muslim. Bakal datang di zaman nugaran fitnah agama datang lain ibarat poek mongteng butaratana ieu alam dunia. Artinya setiap sisi tisuklak tisiklek kampung kota kaasupan ku fitnah agama tak ayeuna kiwari. Mata kade pribadi sendiri salamatkeun akidah, salamatkeun keyakinan, ku jalan nyekel deleg akidah ahlus sunnah wal jamaah. Tadi dia cekelan Quran sareng sunnah, cekelan warisan Nabi para haba nu katilu milu ka ulama nu istiqomah nu awit piwados kedamal qasidah tentang cinta ulama, cinta habaib. Nah ke salawat tibil qulub supaya hati orang dicagerkeun ku Gusti Allah, ditempelkeun cinta orang kana Quran kana sunnah, ditempelkeun cinta dina hati orang ka para habaib ka para ulama, sehingga orang sadayana kasafaatan ku aradina
kesafaatan ku Al-Quran, kesafaatan ku katudanan Rasul, kesafaatan ku guru-guru orang para alimul ulama. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ditebikan setebi-tebi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Titip amanat, tetap standar protokol kesehatan diutamakan ku urang. Urang lepet ka kurumanan anu sering patepangan sareng jalmi-jalmi nu teu wanoh. Nya ngangge masker. Pilap cuci panangan serta acan kulem lebet ka bumi cuci angean sareng sajabi-sajabina. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala enggal nyambut
ngilangkeun ngecalkeun hirup virus corona ti negeri urang oge negeri kaum muslimin. Amin ya rabbal alamin. Semoga sedayana bubar di tempatan sadayana pada disehatkeun dikiatkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahil Fatihah. Ibu bapak rahimakumullah, 2 jam beribadah salik di payun ibu sarena tangtos seueur ti kosewat letahna bahasa kitu anu leres tina sarena dibugikeun mugi cenjanten ilmu manfaat anu kirang anu lepat anu kalalangkungan mugi dihapunten ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga tengirangan karena fadilah keutamian hadirna urang sareng di tempatan usikum wa nafsi bi taqwallah mugi urang tepang desa sanes sanes tempat di dunia cing parat dugikeun ka akhirat tina rahmatna Allah Subhanahu wa taala usikum wa nafsi bi taqwallah afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.